Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian hormat wali kelas 11 IPS 2 nyaeta Ibu Dedeh Ratnadiana. Nudupi kehormat kusim kuring Ibu Yolija Pazria salaku guru bahasa Sunda sareng rencangan sadaya kelas 11 anu dupi kacinta kusim kuring. Puji sinarang syukur hai urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu Maha Esa anu parantos maparinan urang sadaya nikmat kasehatan sarta kasempatan. Kukituna urang sadayana tiasa patepangan rai dina ieu kasempatan. Teu hilap sholawat sirarang salam mugi tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap kepala kulawargina, para sahabatna sareng urang sadaya salaku umatna. Amin. Hadirin sadaya sat acana tepangkeun wasta sim kuring Nida Dwi Abdurrahmah salaku panubu catur. Dina daget ieu sim kuring bade madarkeun pasoalannya eta kabersihan sareng kasehatan lingkungan. Wilujeng sumping ka pamilon dina ieu acara. Ieu acara teh diayakeun lantaran ayana rasa prihatin dina kaayaan lingkungan anu beuki dieu teh beukir diruksak. Di antarana dilatarkeun ku miceuna runtah di mana wae nu antrupna nimbulkeun caah atawa banjir. Tujuan ieu acara teh kumaha sangkan urang bisa ngajaga kasehatan lingkungan anu sehat, bersih, teu nimbulkeun masalah. Dina ieu kasempatan narasumber nyaeta Bapak Dedi Suwarjono ahli bidang kasehatan lingkungan bade madarkeun materi ngeunaan ngajaga kabersihan jeung kasehatan lingkungan. Supados acara ieu lumangsung kalawan kalajeng sim kuring Nida Dwi Abdurrahmah bade ngamoderatoran atanambi panunggu catur dugi karengseuna ieu acara. Mangga ka Bapak Dedi Suwarjono sumangga dihaturanan kanggo ngabahas materi salami 10 menit. Tah mangga ayeuna ka pamilon ieu acara aya nu teu acan ngartos atawa panasaran kumaha sih carana ngajaga kabersihan lingkungan. Dipasihan waktos kanggo ngadugikeun para patarosana ka narasumber. Alhamdulillah ieu kagiatan tos rengse mugi-mugi mangpaat kanggo urang sadayana. Hapunten dina sagala kalapatan, mangga hinggahkeun deui ka panata acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.